gagera paisa anu bager, tilia gara-gara maisa anu bager deui. Hoyong teui, hoyong naon mah? Angeun walu, angeun walu, sok dioncoman paisah nu bageur. Sor paisah. Ari hoyong teui, paisah deui, abdi teh teu geura wawu. Ari tos wawu mah, ku abdi rek dioncoman. Mana nu kudu dipilih, anu itu nyaan, anu iya dedeh, anu itu lunggu, anu iya lincah. Aduh paisan, milih anu mana? Or paisan, mana paisan anu bager? Anu mana paisan? Nu kudu dipilih, kumis, ibu hajat sayang. Anu bagre deui, ibu hajat deui, kapayon heula. Aduh ibu hajat tu bageur. Sor mararajeng ah. Bingung ngapipikiran. Aduh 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 aduh, bingung. Satadina anu hiji keur cadangan, lamun putus jeung manehna, paisah jadi gantina ibu hajat deui. Aduh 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 aduh, bingung. Dua nana or, pada bela pada cinta, 585 jadi kuring nurayungan. Maisa sok sakan tenang. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita kabar yang bahagia. Ayahku kan tiba, datang dari India, membawa boneka yang indah cerita. Di rata-rata Bu Hajat ah. Ya ya. Sok sarampah neng mangga. Sadayana. Ya ya. Aye. Ibu Hajat anu bagi. Suai suai deui. Suai suai. Bu Hajat deui. Ya ya di sono. Eta mah teu ya ya. Ibu Hajat anu sayang. Aya di wari. Lain-lain curu ala-ala saya rata-rata hujan hilir angin-angin yang buat jatuh dari angin-anginan kunang-kunang kahibara siu lain-lain curu ala-ala saya lain hujan hilir angin-anginan dengan garis su sano ka urang warini ye anu acuk berat kagungan saha anu acuk mati aya anu gaduh suai suai rata-rata acuk kejo rata-rata
rata-rata saha ibu hajat anu bagi nu acuh gading yayah mah bati kenangan gojir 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 Yayaka putrana